Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Hadirin kaum muslimin anu mulia, sok sanaos ieu pangaosan diwangun ku maksud mopoyankeun tawi syukur ka Nu Maha Suci, wireh nu kagungan bumi, bawiraos dinuluran rahmat nu agung anu nyoko sareng ngamuara kana kuatna iman jeung Islam nu dibuktoskeun dina danget ieu nikahkeun putrana. Anjeunna nana nyebatkeun ieu pangajian teh syukuran, ngajina diwakilkeun ka simkuring, tapi simkuring moal ngabahas langsung masalah syukur. Da sadaya parantos pada uninga, tinggal praktek daek syukuranana. Tapi simkuring rek ngabahas perkara anu sanes. Jadi dina ieu pengajian urang coba-coba ngabahas masalah tobat. Pangna simkuring ngabahas masalah tobat, anu kahiji tadi disebat urang teh baseuh keneh tas ninggalkeun bulan Ramadan, eta teh tas tobat ka Nu Maha Suci. Nu kadua, rek mekelan panganten supaya jadi jelema nu pinter tobat, sabab untung jeung rugina manusia gumantung kana kanyaah jeung kadeudeuh Allah. Sedengkeun kadeudeuh Allah moal daekeun lancar datangna ka urang lamun kahalangan ku dosa. Ari dosa lain pamere jeung lain warisan ti indung bapa, teu kungsi diwariskeun ku Kangjeng Nabi, tapi dosa teh urang sorangan nu nyieun dosa urang ka Gusti Allah. Anu katilu nama pangna simkuring ngabahas masalah tobat, wireh simkuring sorangan khususna anu hadir ge moal boa beda kiceupna ieu teh kabeh ge jelema bobolokot ku dosa. Jadi hayu urang tarobat ka Nu Maha Suci. Urang teh bobolokot ku dosa. Dosa anu pokok mah kulantaran urang ngantep kana panitah Allah, urang hare-hare kana panitah Allah, bari urang resep ngarempak jeung ngalanggar panyarek Allah. Baru karena hubungan urang jeung Allah jadi pegat, hubungan urang jeung papada manusia jadi anggang, jadi renggang, disebut dosa. Lumrahna numutkeun pandangan awam mah, dosa manusia teh dibagi dua, aya dosa anu langsung terhadap Allah, aya dosa urang jeung papada urang. Sabenerna ari hakikatna mah dosa manusia ka manusia mah ngarupakeun akibat nu jadi sabab pokok manusia ngantep kana panitah Allah, manusia ngarempak kana panyarek Allah, akhirna jeung Allah renggang lantaran Allah bendu, jeung manusia renggang lantaran manusia katajong bongan urang teu nurut kana aturan Allah. Eta dosa urang diantawisna. Dina kasempatan anu mulia ieu simkuring dek nyaritakeun tobat teh sugan we urang sararea tobatna aya dina jalur nu dibenerkeun ku Allah. Jadi jelas nama mere damar mere lampu geus nyaangan kaum muslimin khususna diri simkuring sorangan supaya tobatna teu sadaek-daek lantaran dicaangan ku ilmu. Eta nu mawi urang coba ngabahas tobat. Hadirin kaum muslimin anu mulia, mun urang rek ngabahas masalah tobat sakurang-kurangna kudu bisa ngajawab pasualan. Nu kahiji, naon hartina tobat? Nu kadua, iraha waktuna tobat? Nu katilu naon syaratna tobat. Nu kaopat kumaha carana tobat jeung kasaha tobat. Anu terakhir mah kumaha jaminan Allah jeung Rasulna ngeunaan jelema nu daek jeung nu embungeun tobat. Eta tanu mungaran urang coba-coba jawab pertanyaan nu kahiji teh. Naon atuh hartina tobat teh Pak Gojali? Kira-kira barudak oge geus nyahoeun hartina tobat teh balik deui. Make deui. Balik deui ka mana? Kana bener. Naha make balik kana bener na tadina tos di mana? Tos bobolokot cicing dina kotakan salah. Jadi tobat teh balik tina kedul kana daekan. Balik tina koret kana bager. Balik tina berwit ati kana jembar manah. Balik tina bodo katotoloyoh kana bodo alewok. Balik tina teu salat kana salat. Balik tina kafir kana Islam. Balik tina musyrik kana tauhid. Eta tobat. Model ibu badai angkat ke Jakarta bulan Sawal. Dari ingetan dina bulan puasa masukan teh Sawal teh moal gede kabingungnya. Komo dina poe lebaran mah baju weteh dahareun aya. Sugan teh gubrag Sawal teh dek terus bunga. Ari si horeng datang Sawal teh bingung tambahan leuwih ti dek nyingheurepan lebaran. Ayeuna mah komo pan mikir baju urut lebaran can kabayar. Ditambah barudak nu ti SD dek ka SMP kudu dibayar. Ti SMP ka SMA, ti SMA ka fakultas. Komo anu boga imah BTN jeung Perumnas mah pan eta teh cicilanana kudu diteruskeun. Atuh bararingung pan Sawal teh ayeuna teh. Leos we ibu teh rek ka Jakarta rek neang putra kurah koreh sugan aya rejeki leuwih keur ngurangan kasusah. Atuh maklum nu bingung teh akal teh tara pati jalan. Leos ka sisi jalan teu ngitung mobil jurusan ngulon ngetana ujug-ujug celak we tumpak. Nu bingung teh atuh pan peuting teu pati sare. Gek bujur antel kana kursi mobil teh bareng jeung nilepna panon. Jelepung we nunutan. Hudang-hudang di Cirebon. Cing, cing, salah tak bener? Salah eta teh atawa bener? Salah. Ari nu salah kudu kumaha? Balik deui ti Cirebon teh ka Ujung Berung da tadi ge naek na ti dieu. Rek ngamimitian init deui ka Jakarta, tah eta teh tobat ngaranna. Lain astagfirullahaladzim Pak Gojali tobat teh lain istighfar kitu meureun ceuk sepuh. Da tobat mah istighfar bejana ceuk ajengan. Eta oge tobat keneh ngan eta mah wedakna. Eta mah make up-na. Dan nu pang penting nama ngumbah beungeut. Masih wedak dua jengkal ge ari tisu beungeut mah kapan meureun wedak teh campur jeung cileuh. Nu pang penting nama balik tina salah kana bener kakara dipulas ku pangakuan anu ikhlas. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Nun Gusti da Gusti jembar pangampura, mugi Gusti ngahampura kana kakaliruan jisim abdi nu dihaja, nu teu dihaja, nu diaku dosa jeung nu abdi teu nyaho yen eta dosa. Jadi istighfar mah wedakna. Nu pang pentingna si beungeut. Lain hartina wedak teu penting, ngan pantes teh wedak ditapelkeun dina rarai lamun raraina beresih. Da abdi mah tara nyieun dosa Pak Gojali. Ti bareto ge teu boga dosa ngan pedah tara istighfar. Kumaha tah? Eta jelema getol si beungeut ngan teu diwedak. Atuh kulit aslina teh katempo pahili jeung upih nu ragrag. Abdi mah getol istighfar ngan pedah cicing wae dina salah. Eta jelema getol diwedak ngan teu si beungeut. Nu panghadena mah rarai diberesihan, wedak ditapelkeun serasi tah mah. Nu pangindahna mah balik geuwat tina salah kana bener harita keneh diaku ku ucapan nu ku Kangjeng Nabi dicontohan astaghfirullahaladzim innahu kana ghaffara meunang gitu ge astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih kenging gitu ge. Ah abdi mah da teu bisa panjang astaghfirullahaladzim heuh bisa kitu ge. Numawi abdi mah teu bisa nyebut astagfirullah teh nah atuh ngaku Islam ti budak tepi ka kiwari can bisa istighfar istighfar acan. Sabaraha kali Pak Gojali ah terserah dek sakali heug dua kali moal disiksa tilu kali istimewa. Boro-boro urang Kangjeng Nabi Rasulullah nu eueuh dosa sakeprul sapoe sapeuting numutkeun katerangan tara kurang ti 100 kali istighfar Rasulullah. Nah ari urang dosa leuwih ti Gunung Tangkuban Parahu istighfar tilu guruntul ge pantas salat magrib heuaina mah dua jengkal mah. Komo Nabi Adam mapan dina Quran kaaos meureun ku ibu nu sok katarus mah nya tepi ka ngaku jahat ka payunan Allah. Rabbana zalamna anfusana. Nabi Adam tuh jahat Gusti abdi teh nabi. Nah ari urang wangsul deui kana pokok masalahna. Jadi tobat teh balik tina salah kana bener, balik tina kedul kana daekan, balik tina batal kana hak, balik tina musyrik kana tauhid. Buru-buru diganjel ku ucapan astaghfirullahaladzim. Hiji tah kakara nu kadua iraha atuh abdi kudu tobat teh Pak Gojali. Formal nama waktu anu resmina ku ulama tobat teh dibagi kana opat waktu ngaliwatan opat panto. Opat waktu kumaha? Nu kahiji tobat teh aya tobat harian. Iraha tobat harian teh ngaliwatan panto salat nu 5 waktu tobat eta teh. Eta nu pang penting nama tobat harian. Salat urang mapan keur salat lohor teu masa tobatnya bah. Asa biasa we tobat teh. Pan salat mah eta mah kewajiban ti Allah ibadah teh. Nah ari tobat lain ibadah. Salat ge tobat ngan tobat nu ditangtukeun waktuna ku Allah sagala-galana. Tobat harian. Pan pernah sahabat naros ka Kangjeng Nabi, ya Rasulullah ari salat fardu naon ganjaranana? Nu ka kuping teh ganjaran teh salat sunat we. Ganjaran tahajud, ganjaran duha, ganjaran witir, ganjaran tahiyatul masjid, ganjaran maca Quran. Ari salat fardu mah teu ka kuping ganjaranana, cing tembongkeun ka abdi, ngarah abdi henteu hararese daek salat, pan jelema mah tara pati daek ari teu kadeuleu buruhna mah. Kumaha dawuhan Rasul, lamun di hareupeun imah anjeun aya walungan gede bari caina ngagulidag badag, terus anjeun mandi sapoe 5 kali kira-kira bersih daki anjeun atawa moal? Ceuk sahabat tangtos we Gusti bersih mah. Tah salat fardu mah ngabersihkeun dosa anjeun ti subuh tepi ka lohor, cong salat lohor bersih dosana. Nyieun deui dosa, cong salat asar bersih dosa ti lohor tepi ka asar. Nyieun deui dosa ti asar tepi ka magrib bersih dosa ti asar tepi ka magrib ku salat magrib. Nyieun deui dosa cong salat isya bersih dosa ti magrib tepi ka isya. Reup we sare kerek dan nu hees mah tara nyieun dosa. Sare we tah mah. Tobat. Ah lain salat masalah teh tong disebut tobat. Heuh atuh mun nyebut mah ngan dina salat pan aya kecap-kecap tobat. Kedepruk ibu teh sujud. Keur sujud subhana rabbiyal a'la cek ibu teh kitu nya. Subhana rabbiyal a'la aya nu make wa bihamdihi pek bae. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi aya nu embung make wa bihamdihi entong dipaksa. Subhana rabbiyal a'la ulah cara santri pribados kamari bulan puasa santri kilat kun anak teh lumpat di luar, Pak barudak santri pasea cinta kunaon keur parbut wa bihamdihi. Aduh ribu ini ya. Anu disampeurkeun teh nya keur silih tunjuk tenden tong kitu maneh ah kalupasan tong ngomong teh tepi ka nyebut abdi mah tinimang make wa bihamdihi mah kajen teu tulus salat di dieu. Cek nu saurang deui tinimbang make wa bihamdihi dewek mah kajian teu makmum ka maneh. Cek ulah kitu. Teu boga dalil mah. Atuh dongkap wengi taraweh tanu sok make wa bihamdihi dititah imam cek teh anjeun imam. Atuh rada merengut nu embung wa bihamdihi teh. Adi usum sujud sakalian meureun demonstrasi bakating ku keuheul ka baturna ngageleger subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi gitu. Nu di tukang teh teu ngeunaheun atuh. Pan ngajawab subhana rabbiyal a'la tanpa wa bihamdihi. Tukang. Ieu mah edan kabeh ieu mah. Nya ari nganteur hawa nafsu mah sanajan agama nu diperebutkeunana tapi nafsu nu jadi motivasina pan tungtungna tepi ka pasea keur salat pan. Lillahi ta'ala atuh ulah paseana ulah ku nafsu. Tah keur salat ari geus subhana rabbiyal a'la teh pan diuk ibu teh celek disebutna lungguh basa kolot baheula mah. Kumaha pokna? Rabbir firli. Nah marukan lain tobat gitu. Nun Gusti jisim abdi neda pangampura abdi teh bobolokot ku dosa. Pek bisi ibu engke di Mekah mangkaning ari berjamaah di Mekah mah hese tartibna teh diajar salat sorangan sing anteng nyieun salat 2 rakaat sugan setengah jam wae bakating ku anteng karasa geura amisna salat teh. Dari salat siga hayam macokan parab mah 2 rakaat ya capek, tapi lamun salatna tartib 100 rakaat teu karasa naon. Kedepruk sujud subhana rabbiyal a'la 3 kali beres gek diuk rabbir firli nun Gusti abdi bobolokot ku dosa hampura rugi temen dunia akhirat mun segusti teu ngahampura. Nini mun teu tiasa ngucapkeun we sejenna tong kunyem-kunyem teu pupuguh sakitu ge jadi rabbir firli geus pek sujud deui sing tartib. Cenah bisa tuluyna leuwih hade warhamni Gusti teu pantes abdi dibere rahmat ku Gusti ninggal kana dosa siga kieu mah, tapi sanaos kitu jisim abdi amon sorangan pikadeudeuh pikawelas pikaasih jisim abdi teh ku Gusti. Wajburni warfa'ni luhurkeun darajat jisim abdi sanajan tukang beca abdi teh tukang buburuh ngaduk, tukang macul, tukang ngaramet, tukang tandur, hina abdi teh paparin darajat nu mulia Gusti. Cek hate teh mun teu kapenak ku jisim abdi atuh ku pun anak, mun ku abdi jeung ku pun anak teu kapenak di alam dunya atuh darajat teh nyuhunkeun di akhirat Gusti. Keur salat teh warzuqni paparin rezeki keur nganafkahan anak bojo, ngarah abdi teu ngarumpak kana barang haram Gusti datangkeun rezeki nu halal. Wahdini hate abdi teh bangkeurak Gusti, keterangan agama mah kana ceuli teh unggal poe ka kuping, tapi abdi teh beuh teu daek wae nurut teuas-teuas teuing paparin hidayah jeung taufik Gusti. Sanajan sagala aya ari abdi gering mah teu aya hartosna, wa afini paparin kacageuran lahir batin. Kumaha tungtungna wa'fu anni neda pangampura Gusti. Aya gindingnya doa eta abong meunang nabi mimitina rabbir firli daregdeg menta dahareun jeung kacageran. Kumaha tungtungna wa'fu anni mimiti tobat tungtung tobat tengah-tengah barang penta. Da eta panggindingna doa mah sanjeunna mah mangkaning keur salat mangkaning tigirang doana ge. Tapi luhad lahir jelema eta rabbi firli kedepruk kedepruk deui sing anta sing anteng da bisa bijil cimata. Dasanya nama teu kudu atrok-atrokan jauh neangan doa tepi ka Madura segala. Kajian teu salat subuh jeung lohor. Ku sim kuring ditanya cenah jauh-jauh teh ngalah doa teh ka Madura. Nah eueuh kiai di Bandung, laas doa di Bandung mah kitu. Eta dina salat doa siga kitu. Aduh Gusti mah aduh. Numawi salatna sing tartib, sing anca salatna. Sakali waktos mah sim kuring agul agul ari bab kanyaho ilmu agama mah tangtu we terbatas da lain ahlina. Ngan ieu mah nu ditapalkeun teh dipake geura sakali waktos mah abah nu sepuh atau anu anom ngiring salat di masjid di Bandung di Istiqomah dek Jumaah dek taraweh nini dek taraweh teh 2 jam di dinya mah da macana ge imam teh tepi ka siga qiraat Bismillahirrahmanirrahim. Nu dimaksud siga qiraat teh siga qiraat dina pasamuan panjang anca imam teh keur usum sujud usum ruku Allahu akbar Encan tepi kana bar mah makmum teh tara waka ruku kakara Allahu Akbar. Kakara imam nahudang sami Allahu liman hamidah. Tara ngudag makmum teh Rabbana walakal hamd. Lain cara di ujung berung pan salah teh silih berik kitu nya. Imam teh tepi ka asa diudag-udag bangsat. Tara encan. Usum dek sujud nu ku sim kuring disinggung tadi peh subhana rabbiyal a'la peh subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi peh aya keterangan anak peh ngan ulah migawe perkara nu eueuh tanggung jawab ilmu peh beda ikhtilaf beda paham teu dicare mun bisa peh akurkeun teu bisa diakurkeun tinggal anjeun keur anjeun kuring keur kuring Allahu yajma'u bainana wa bainakum engke bakal dikumpulkeun di payunan pengadilan Allah urang tanggung jawab masing-masing tinggal kitu. Jadi tobat teh nu kahiji disebut tobat naon hari harian ngaliwatan panto salat nu 5 waktu. Nu kadua waktuna tobat teh tobat mingguan ngaliwatan salat Jumaah. Salat Jumaah awewe mah teu kabagean. Tapi sanajan ibu tara salat Jumaah hargaan ta poe Jumaah jeung nu keur Jumaah teh pan disebutna poe Jumaah teh Sayyidul Ayyam, rajana poe dina saminggu eta. Hargaan ieu mah dumeh teu wajib Jumaah terus salaki jeung batur keur Jumaah, khotib keur gogorowokan khutbah, wer moe pare bangsal di hareupeun masjid bari ngebahan hayam, sieuh sieuh gitu. Eta teh teu sopan ulah kitu. Menta sim kuring sing aya tapakna tina uraian ieu ka kaum ibu. Eureun sajam mah ibu teh da moal rugi cicing di imah kunci panto budak nu ceurik sina jempling. Ieu mah rupa-rupa poe Jumaah keur bae da aing mah teu wajib da lalaki. Terus ka ditu gorowok ka dieu gorowok ka ditu di warung ngantri ngumbah piring ngagoreng peda gorocos tepi ka kaameu ku ahli Jumaah kabeh khotib tepi ka kabesekan ngamuk goreng peda ulah kitu eureun sajam teu pira hargaan jelema salaki ibu umat Islam nu keur ibadah ka Allah ngalakukeun ibadah Jumaah ulah aya nu wani ngaliwat ka hareupeun masjid. Mun budak umur 3 tahun ucing-ucingan di hareupeun masjid tewak ku ibu cicing sia poe Jumaah tuh batur keur Jumaah hargaan rahmat Allah keur turun dibikeun ka nu salat jeung dibikeun ka jelema anu ngadagoan jeung ngahargaan poe Jumaah. Kartos ya kaum muslimin anu katilu waktuna tobat teh tobat tahunan ngaliwatan ibadah puasa. Tobat eta teh jejeritan urang teh ka Allah hayang meunang pangampura. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Tobat tahunan. Nu kaopat waktuna tobat teh nyaeta tobat saumur hirup sakali ngaliwatan panto ibadah haji. Meureun cek ibu jeung cek bapak atau ari kitu mah Pak Gozali abdi mah tobat teh rek satahun sakali we engke ngadaguan bulan puasa datang. Kaliru praktekna mah ulah kitu eta mah kesempatan-kesempatan pantok-pantok waktu-waktu marema eta mah dagangna mah unggal poe. Manya cek tukang dagang teh di ujung burung akuring mah dek ka pasar teh engke we 3 poe deui kalebaran ari nyatu sapopoe teh kumaha. Kapan dosana ge dijieun unggal poe atuh tobatna ulah nunggu-nunggu tahunan. Kudu kumaha atuh? Lol we katerangan ti nu Maha Suci. Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum. Mun ceuk bahasa Indonesia nama harus bersegera. Kudu lumpat, kudu leading competition, kudu balap, buru-buru tobat. Naon sabab? Hiji dosana dijieun unggal poe, nu kadua urang teu kontrak umur jeung nu Maha Suci. Kumaha mun dititah balik ngadeuheus ka anjeunna keur bobolokot dosa. Nu matak wasari'u ila magfiratin mir rabbikum. Buru-buru tobat balap, budak balap jeung kolot rek tobat. Nini-nini balap jeung aki-aki rek tobat. Nu beunghar balap jeung nu miskin rek tobat. Nu bodoh balap jeung nu pinter rek tobat. Kiai balap jeung copet rek tobat, hansip balap jeung jenderal rek tobat. Naon sabab? Bisi kaburu dititah balik. Nu kadua bisi dosana kaburu numpuk. Ari dosa geus numpuk urang teu nyaho yen eta dosa, akhirna teu kabilang. Di mana teu kabilang teu katobatan. Loba kajahatan nu teu diaku jahat lantaran poho. Eta tobat teh ulah ulah cara pagawe, pagawe negeri. Lain pegawai negeri di Bandung, pegawai pada umumna ngan ieu mah nu utama pegawai negeri di Libanon, di Irak di ditu. Pegawai negeri di Irak mah mun diajak tobat teh hayu buru-buru urang tarobat, kumaha jawabna? Lain teu hayang dewek ge edek ke ngadaguan pensiun kitu. Aduh, pegawai negeri di Indonesia mah henteu da mineng ngaji. Henteu kitu, mineng ngaji maranehanana nu daek mah. Ari nu embung mah boro-boro pagawe pan santri ge embung. Kudu buru-buru tobatna. Sumuhunlah Pak Ghazali abdi ge bade atuh enjing tobat, syukur. Niat oge geus dihargaan ku Allah ngan sing waspada. Ari tobat saprungna mah boro-boro diajenan ku Allah ka mana meni we. Kudu kumaha tuh? Kudu nurutkeun aturan nu ditangtukeun ku sara. Nah aya aturanana, dek teu aya aturan kumaha pan tobat teh ibadah. Setiap ibadah aya aturanana. Naon aturanana teh? Nu paling pokok sing uninga syarat-syaratna tobat. Nah aya syaratna loba, naon bae entong kabehanana dibijilkeun. Ngarah kabawa ka imah aya 3 guruntul syarat tobat nu teu bisa henteu kudu dipake ku jelema nu rek tobat. 3 siki piraku ibu teu kacana ka bumi. Naon Pak Ghazali hiji-hijina? Nu kahiji kakara tobat urang bakal diperhatoskeun ku Rabbul Alamin, bakal diajenan dihargaan lamun cumpon syarat nu kahiji nyaeta kudu sadar yen urang boga dosa. Ari hareupeun budak ngora mah nyebutkeun sadar teh teu aneh, ari hareupeun aki-aki mah luak lieuk nyebut sadar teh. Da ari kolot baheula mah lamun nyebut sadar teh di mana nu sakalor cager, sadar ayeuna mah sadar. Kitu kolot baheula mah. Anu we lamun Pak RW, Pak RT pidato di hareupeun rakyat, hayu urang ningkatkeun kesadaran berbangsa jeung bernegara. Luak lieuk we teh aki-aki jeung nini-nini mah. Teu pati ngarti, ngartos aki, ngartos naon, aduh ka kitu urang ganti we ku bahasa Sundanya. Nu kahiji mah syarat tobat teh kudu rumasa yen urang boga dosa. Ari jelema teu rumasa kana dosa mah iraha dek menta hampurana, iraha rek balikna. Model nu tadi teh rek ka Jakarta ka langsung ka Cirebon. Cek anakna teh ka indungna, mak mak gugah da keur nunutan korejat we indungna teh hudang. Mak geuning salah ieu mah Cirebon. Kumaha cek indungna? Lain sia Bogor ieu mah. Teu sadar sama. Cirebon mak pan itu masjid kasepuhan katingali dari Bogor ge loba sia masjid mah. Jelema nu teu rumasa ka langsung mah buat teh ngangkleung tepi ka Jawa Timur sama ka ditu. Kudu kumaha tuh? Kudu rumasa yen eta teh salah. Di mana geus rumasa salah pasti hayang balik. Eta syarat nu kahiji. Ari rumasa minangka tangkal. Tangkal hirup lamun dipelak pan jadi di mana jadi kembangan jeung buahan. Tatangkal rumasa teh ceb dina manah bapak jeung ibu teh, nini jeung aki melak rumasa dina hate pasti buahan. Naon buahna? Handeueul, hanjakal. Jadi hanjakal teh buah rumasa. Setiap jelema nu rumasa dosa pasti hanjakal. Masing gegerewekan 27 kuliling, rumaos, rumaos Gusti, abdi teh boga dosa, rumaos, rumaos, ari teu buahan hanjakal mah bohong ka rumasa teh. Dan nu rumasa mah sok hanjakal. Atuh syarat tobat nu kadua mah kudu hanjakal migawe dosa. Mimiti nya hese eta mah langkah jelema anu hanjakal. Model putra ibu teh bedegong. Digoengkeun ceulina anger ogokna, disintreuk kalahka ajret-ajretan, dicokot nyere, dirangket kana bitisna kalahka ngamuk. Bakating ku beak kasadaran pan aya halu nu ngagoler dicanak ku ibu teh, ditotogkeun we kana tarang budak tepi ka peupeus tarang budak teh, golok-gok we getih pan ibu teh meureun lungse diuk jol salaki negor cucungik sia kabina-bina teuing nganteur nafsu teh. Kumaha cek ibu, rumasa rumasa kami teh nganteur nafsu. Kumaha kadituna hanjakal kami moal sakali-kali deui nganteur nafsu. Kumaha buahna? Terkadang haluna ge dicacag dijieun suluh sabab jelema nu hanjakal kadituna sok timbul ikrar. Kumaha ikrarna? Ngagurat jagat neuteuk leueur meulah jantung aing moal sakali-kali deui migawe dosa. Hanjakal nu kamari ge nyilakakeun imah, nyilakakeun kulawarga di imah tangga, hanjakal moal sakali-kali deui lol we katangtuan. Syarat tobat nu katilu mah ulah balik deui migawe dosa. Jol we Al-Qur'an nuduhkeun dina surat Al-Imran ayat 135, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Lamun bener tobatna ulah balik deui tina salah kana bener. Beratnya mah geus kitu da acan. Tengah jawab daerah meureunnya di hadapan umum. Anu mata kaharti lamun barudak ngora anu keur resep usaha nyieun dosa diajak tobat teh sok kaleken. Atuh cek nu digawe engke ngadaguan pensiun, cek budak ngora engke ngadaguan aki-aki. Naon da lain teu rumasa dosa keung nyempok hariwang berat nempok syarat tobat nomor 3 sieun balik deui malah kantos pribados ngajak cing hayu buru-buru urang tobat, urang tuntut tobat teh unggal poe ulah ditumpuk satahun dosa teh. Kumaha jawabna? Sanes teu hoyong Pak Gojali ngan naon hartosna tobat ayeuna ari isuk nyieun dosa deui mah. Kapan cek Pak Gojali ulah balik deui kana dosa. Ari abdi teh tukang dagang, ari ngalor rezeki zaman kiwari atuh aduh, ari teu make basilat mah da hese hasilna. Kitu pokna abdi ge bade tobat kira-kira geus sagala rupa teu beuki kitu. Naon teh bakating ku sieun balik deui nincak dosa. Siga bener tanya ngomong teh mun ceuk budak ayeuna mah logis kaharti ku akal siga bener tapi salahna ge kabehanana. Ku simkuring malah diajak ka jelema nu geus mampu cenah yuk urang munggah haji jeung simkuring tahun ayeuna. Kumaha jawabna? Artos aya, awak sehat pun anak geus gede, lain teu hayang munggah haji teh ngandek naon make jeung indit ka Mekah munggah haji rek tobat, ari balik ti Mekah nyieun doraka deui mah. Abdi mah engke munggah haji teh kira-kira pi 2 poe deui ka paeh. Ngarah teu nyieun dosa deui. Kitu pokna teh. Ceng teh aya kitu nu balik ti Mekah nyieun doraka deui, rata-rata di lemur abdi mah pokna teh. Rata-rata Pak Gojali memeh indit ka Mekah tukang dulungan batur teh sok nginjeumkeun bangsal sablek ngan balikna kudu jadi sablek setengah. Ari mulih ti Mekah teh sugan rek cager di atas tobat. Nginjeumkeun sablek teh balikna kudu jadi 2 blek. Atuh cek abdi dek naon indit ka Mekah ari balik ti Mekah doraka deui. Kapan walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulah balik deui nyieun dosa nu matak abdi mah engke we ka Mekah teh ah ngarah teh nyieun deui dosa kitu pokna. Kaum muslimin eta omongan nu bieu siga bener tapi salahna ge 27 kuriling salah eta ngomong jeung pamadegan ulah kitu. Ulah cara budak pun adi adi pribados nyekel mobil kamari sasih robah teh pribados diondang ngaji ka Tasik atuh mios ti Bandung teh jam 2 hujan ngagebret nya sudah kudu janji karena janji teh ya Pak Gojali mah insyaallah malah tepi ka lomba jelema nu nuduh Gojali teh hese diondang ngaji kudu kanu beunghar wae kumaha maneh we aing mah naudzubillah tara nyieun laku kitu. Ngan Gojali teh peupeurieun nurutan Kangjeng Nabi nu sakabehna can bisa atuh nurutan-nurutan janji sing nyaan tepat kana janjina pek usik-usik sim kuring geus janji ka si A diondang ku si B alah masing kumaha ge moal ini tamios sim kuring teh sing hujan ge ini kata si atuh tepi ka nagreg teh beuki gede hujan teh Malah dugi kalimangan mah poek mongkleng buta rajin jalan teh hampir teu katinggal ku halimun jeung ku hujan. Ari dugi ka Malangbong moreret panas mentrang-mentring kesang ge segede-gede nyere bijil ngadadak. Cek pribados jang cing diginingan panon poe datang acan sawios da teu diondang. Datang ku mamane lain kitu cing teh urang datang ka Tasik ieu pak panas poe siga kieu caang meureun di Tasik mah teu hujan era temen mobil urang bobolokot jeblog siga atas ngawuluku cing atuh urang eureun ditu yuk sakalian urang bari ngubah mobil jiga ditu kumaha kumaha jawabna lah kanggo naon di kumaha dangke ge kotor deui kitu pokna teh. Tah cara nu tadi teh keur naon tobat ayeuna dangke ge dosa deui persis cara budak nu tadi. Keur naon mobil make di kumaha ayeuna dangke ge kotor deui kaharti teh ku akal ngan salahna ge kabehanana. Cek pribados goreng ye budak teh pikiranana ye. Ari dek di papatahan dina mobil atuh supir teh pan kasinggung ati mah. Ah, bisa-bisa mobil diciumkeun kana tangkal kai. Cek hate keur engke di imah urang papatahan. Saep Malangbong Cipeundeuy pan dina puncakna terus mudun dek ka Ciawi tepikeun ka Pamoyanan pan ngabengbreng restoran. Didinya tebu opat cing teh jang geuning maruga keneh tu warung sangu yuk urang dahar heula bisi nu nyuguhan telat mangga atuh buncelik kan hakaneun mah. Tenggol ya sim kuring. Dahar pan didinya mah dahar teh parasmanan nyokot sorangan atuh sim kuring pangpayuna. Budak nuturkeun di tukang nyokot piring jeung sendok. Bareng dek nyiuk sangu dina boboko ku sim kuring dijewang bobokona. Manehna colok cenah kunaon make dicanak boboko. Entong dahar jang da engke ge lapar deui kitu. Atuh nyerengeh we manehna teh seuri. Cek sim kuring omongan maneh boro-boro ku Gusti Allah jaga di akhirat. Ku manusa di dunia bisa dijawab. Cek maneh teh mobil entong di kumah da engke ge kotor deui atuh entong nyatu da engke ge lapar deui. Model nu tadi teh ya, dek naon tobat ayeuna lamun nyieun dosa deui ulah kitu. Dosa ayeuna tobat ayeuna isuk dosa tobat deui we. Ngan dosana ulah direncanakeun. Lapar ayeuna dahar ayeuna isuk lapar dahar deui we ngan laparna ulah dijieun-jieun. Ulah cara pun anak dirorompok bulan puasa. Ari bulan puasa mah pan dahar teh boro-boro budak kolot ge poho di ukuran. Segala diwewelkeun ngodoan ti beurang. Pan bulan puasa teh atuh ti beurang mah boro-boro copet. Kiai ge deuleuan teh hararejo. Nempo kolomeran teh siga cendol. Ana rep magrib atuh weuh dahar teh budak teh sagala di dahar. Ilul ilul ari direret digigireun kolek can di dahar. Cenah aduh kolek cek pun anak. Cek teh nyapet atuh cenah kumaha dasar geus dina lak-lakan. Eueuh tempatna atuh keun cek teh keur engke tas taraweh teu ngomong leos we ka tengah imah. Sim kuring mah teras cenah da keneh. Nah cek teh blak-bluk di tengah imah ka indungna teang kan itu aya naon. Nyampak teh budak teh keur jujungkiran bari ajret-ajretan. Cek teh nah olahraga we kieu sangu sina ka handap kitu. Ngarah naon keur ngagehan kolek eta mah laparna dihaja eta mah. Ulah lapar ayeuna dahar ayeuna isuk lapar dahar deui ngan laparna ulah dijieun-jieun. Baju kotor ayeuna seuseuh ayeuna isuk kotor seuseuh deui ngan baju meunang nyeuseuh ulah dipake jejeblogan paling ge kajeblogan dijeblogan ku batur kacepretan ku mobil nu lumpat babari dua kali ngelabkeun ge bersih. Dosa ayeuna tobat ayeuna isuk dosa deui tobat deui we ngan dosana ulah direncanakeun. Cek nu palinter mah dosana teh kudu bebas tina unsur obstacle. Keun ini sing baru lilek mah entong didangukeun. Dan dosa mah motivasina teh ngan dua nu bakal dihampura ku Allah teh. Bapak nyieun dosa bijahalah lantaran bodoh teu nyaho babahari dipulas ku istighfar tilu guruntul ge insyaallah. Kunaon ujang minum arak nah teu kenging kitu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal ajlamu rijsun min amali syaiton pagawean setan. Kumaha cek ujang teh astagfirullahaladzim teu terang sugan teh teu dicare harita keneh ge beresih ngantong balik deui. Tuh bijahalah nu kadua lantaran overmah. Naon overmah teh kapaksa atawa dipaksa bangke teu meunang di dahar. ngap-ngapan eueuh hakaneun dihampura ku Allah. Ari eueuh deui dahareun mah. Atawa dipaksa dahar sia bangke lamun teu didahar dibedil ku aing, eta mah dipaksa. Overmacht. Ceuk pemuda teh, da abdi ge nginum arak teh dipaksa tadi teh. Ditodong kana beuheung ku peso. Ujang kunaon make nginum arak? Lumawi overmah. Naon overmah teh? Dipaksa. Sanu maksana budak umur 2 bulan. Atuh eta mah. Jadi overmahna teh ulah nu subjektif tapi kudu nu objektif cek ahli hukum. Ari sim kuring mana mah teu ngarti kiai ieu mah. Jadi dosa ayeuna tobat we ayeuna, isuk dosa tobat deui, ngan dosana ulah direncanakeun. Hadirin kaum muslimin, geus hartos we hartina tobat, waktuna tobat, syaratna tobat, geus tinggal we timbul pertanyaanana, kumaha carana tobat jeung ka saha tobat? Dijawab teh mah tubu ilallah, tobat mah ka Gusti Allah. Pan ka manusa boga dosa kudu tobat meureun ka manusa. Ka manusa mah entong disebut tobat, goreng patut bisi pahili jeung ka Allah. Ka manusa mah boga istilah tersendiri, naon ngaranna? Islah. Tobat mah ka Gusti Allah. Da dosa ka manusa mah lain langsung sanya nama akibat tina ngalanggar aturan Allah jadi dosa ka manusa. Cek Allah teh wala taqul lahuma uff, awas ka indung bapak boro-boro ngalawan nyebutkeun hei ge teu meunang. Ari ieu malah indung bapak dijieun bujang ngalanggar aturan Allah tepi ka retak renghat manahna ibu rama, jadi dosa ka manusa. Ku sabab kitu dosa ka manusa teh ngarupakeun akibat tina sabab manusa ngalanggar parentah Allah, ngalanggar panyarek Allah. Atuhkeun we ngarah gampang, dosa teh dibagi dua, ka Allah jeung ka manusa. Kumaha tobatna? Gampang. Harita keneh ibu tinggalin salat subuh hudang-hudang tabuh salapan, ulah dipagetok-pagetok. Harita keneh salat subuh lakukeun tabuh salapan, ngajerit ka Allah nenda pangampura, Gusti abdi hudang subuh kalepasan. Dari istri mah biasa teh mun kaburangan subuh teh cek salaki, buru-buru indungna geura salat subuh. Kunaon? Kaburangan. Buru-buru geura salat ayeuna. Ah isuk we subuh mah urang hijikeun jeung subuh deui kitu. Da loba di Bandung mah awewe nu can ngagantian puasa ayeuna nu katinggaleun kamari. Duh ka ari di dieu mah. Nya pan awewe mah puasana teh tara tamat sabulan awewe mah. Tara salat tara tamat sabulan. Atuh pan puasana teh pegat bray we lebaran dahar teh pangbeukina. Isuk tanggal 2 Syawal loba di Bandung mah kalah kaderegdeg we puasa sunat nyawalan. Kabita ku ganjaranana cek simkuring cek teh kunaon puasa naon yo nyawalan. Lain kamari maneh katinggaleun puasa kulantaran kadatangan ku semah bulan puasa, semah nu teu dionang teh tepi ka maneh batal puasa. Cenah sumuhun batal, geus di kondoan nu katinggaleun teu acan. Naon heula tuh ayeuna? Nyawalan heula. We kalir. Ari dasi semetuur, ari celana lesot. Ari sunat dipigawe, ari kodo puasa encan. Buru-buru ulah diengke-engke. Tinggalin parentah Allah ayeuna, pigawe ayeuna, tinggalin jakat ayeuna, jakat ayeuna. Kitu. Ngalanggar aturan Allah ayeuna, tinggalkeun ayeuna. Cek Allah ulah dipigawe ayeuna, tinggalkeun ayeuna. Tobat. Dasarnya nama tobat ka Allah mah babari. Da Allah mah lautan hampura. Nu hese mah islah beberes jeung papada manusa. Nama ke kudu beberes jeung manusa ditalikeun jeung tobat ka Allah. Sabab Allah moal ngahampura kana tobatna manusa lamun manusa tacan beberes jeung papada manusa. Kapendak ka ayeuna mah ibunya paingan poe lebaran. Baraya urang nu jauh di jugjug nu anggang di teang silih hampura. Eta meureun maksudna teh dumeh urang tas tobat, hariwang Allah teu narima kana tobat urang, lamun urang can beberes jeung papada manusa atuh kapaksa urang teh kapaksa kitu ge sok sasalaman silih hampura. Dari kana sasalaman mah awewe mah komo panggetolna. Di Bandung mah nini-nini teh tepi segede-gede kaleci sasangaleunana teh urut sasalaman poe lebaran. Kan wawuh, kan teu wawuh solongkrong gabrug kunyem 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 ting naon teh nu diomongkeunana teh. Malah ku sim kuring ditanya cek teh ini make sasalaman kapan lebaran? Nah ari lebaran kudu sasalaman kitu ti baheula. Nah Saha eta teh nini? Aduh kateuing. Pokona mah lebaran masa salaman gitu. Mak lamun migawe perkara teu nyaho maksudna leungit upahna. Deudeuh teuing getol sasalaman teu nyaho maksudna. Geus uninga poe lebaran pangna sok silih hampura sababna geus uninga encan. Lantaran urang tas tobat sabulan lilana jejeritan ka Allah hayang dihampura, ceuk katerangan Allah teh moal ngahampura. Karena tobat emak teh moal ngabulkeun lamun abah jeung emak tacan silih hampura di antara sasama manusia. Geus sabab kitu poe lebaran teh kabeh menta hampura, menta hampura. Ngarah naon? Aringis Allah teu ngahampura. Ka Allah mah babari, ka manusia anu hese. Suhun Pak Gonzalina naon bae atuh dosa abdi ka manusia da abdi masa teu boga. Ah, dituduhkeun tah ku kiai. Aya 5 panto dosa manusia ka manusia teh. Nu kahiji menyangkut masalah harta. Nyangkut masalah harta kumaha? Pinter memperkosa jeung ngarebut harta milik batur. Ku alus ku kasar ngarebutna. Ngarebut ku kasar copet, jeger, garong ngaranna. Ngarebut ku alus tipu muslihat ngaranna. Pan eta teh pagawean urang. Jerit we ka Allah istighfar menta hampura. Moal lamun can beberes nu bieu. Kudu kumaha carana beberes? Datangan jelema nu ku urang ditipu atawa dipaling. Kudu kumaha menta hampurana? Ulah waka nyuhunkeun hampura, kudu disebut dosana. Kuring nu maling barang nu anjeun teh. Kuring nu sok minah-minah galeng nu anjeun teh. Kuring nu ngarabut pager anjeun teh. Kuring nu nyokot hayam anjeun teh. Kuring nu ngajewang popoean anjeun teh. Naon we balukarna mah dek ngamuk, dek ngadakwakeun ka polisi pek bae. Kudu diganti kok. Lamun cek nu dipenta hampura teh, kuring mah moal ngahampura, moal ngahalalkeun, engke we dek didakwa ka Allah dina poe kiamat. Entong amek tinggal wudu kedeprut sujud, pok laporan ka Allah, Gusti, abdi parantos terus terang menta dihalalkeun ka jelema nu ku abdi rejekina dipaling, tapi manehna embung ngahalalkeun. Gusti, ampun, abdi dituntut dina poe kiamat. Astagfirullahaladzim. Kumaha tah? Kami cek Allah nu ngahampura maneh mah. Da si itu mah teu boga hampura kami, ari maneh geus terus terang mah kami bagian ngahampurana. Saha nu geus terus terang di dieu menta hampura? Oh, da boro-boro kadengen-dengen ka indung bapa ge lebaran kamari teu kitu. Kedepruk nyuuh mah hapunten lahir batin nya mah lahir batin. Heueuh nyai nanaon atuh dosa maneh teh teu kedah uninga aya di abdi catetanna mah. Kedah diterangkeun. Ta ibu kacaroge kedah terus terang. Mangkaning tobatna silih hampurana ukur satahun sakali pan poho kasalahanana nu matak silih hampura teh unggal poe kasalat kadepruk kasalaki omongkeun abdi teh salah dosa di subuh tepi ka lohor ieu ti lohor tepi ka asar ieu bapana teu bisa ngomong kitu entong ku omongan dalin tukang pidato kadepruk we nyuuh dina lahunan salaki bari nyakcelakeun cimata da cimata teh teh ngomong cimata teh kecelak dirapek asaan ku bapak. Haneutna cimata pamajikan ngabaseuhan lahunan salaki, ya Allah. Hate teh runtuh harita keneh ge. Karewet ku salaki dirampa sirah pamajikan, boro-boro dipenta, teu dipenta ge kami ngahampura ka maneh. Astagfirullahaladzim. Bebas tah ka Allah bersih, ka manusia bersih. Urang mah henteu boro-boro ka salaki bapana hampura, ah eueuh ti Hongkong. Bet ngasongkeun leungeun ge tara ka salaki mah kaditu we ka hansip, ka RT, ka RW, ka ustad. Ka salaki mah guru cukup we ngagorowok hampura bapana. Dah. Atuh cek salakina teh loba sungut, kupat teh kadieukeun. Sarua sacekihan nya, sarua. Anu kadua dosa manusia ka manusia teh menyangkut nyawa, ngaleungitkeun nyawa batur, ditojos, dikadek, ditampiling, kasar tah, dibaruang, disihir, difitnah, alus tah, moal dihampura ku Allah can terus terang maka jelema nu dihianatna. Anu katilu dosa manusia ka manusia teh menyangkut akhlak, ngagorengkeun batur teh biasa urang teu urang Islam, teu luar Islam, wah kasemah-semah beak dentak digorengkeun. Hareupeunna mah semah keur aya nyuguhan teh mangga sinraos sinraos tuang. Da sanes kaing meser ti balong abdi laukna ge atuh semah teh tepi ka dikukur daging teh kabeh. Balik we semah, semah teh belum pucus kitu. Mani teu ngangkehan ka barudak di dapur. Kumaha tobatna susah kudu didatangan ka imahna. Hampura kuring ngomongkeun anjeun kakara ka Allah. Nu kaopat menyangkut masalah kehormatan ngawiwirang batur di tengah-tengah umum. Nu kalima menyangkut masalah agama. Loba pisan masalah agama mah, ngan nu paling menonjol naon tah? Babari ngajatuhkeun hukum ka batur bari teu make ilmu. Saeutik-saeutik ka batur teh haram, saeutik-saeutik kufur, saeutik-saeutik musyrik, saeutik-saeutik dolalah. Ari ditanya naon sababna? Ah teuing, pokona mah di mana teu sarajeng dewek dolalah we tah mah finnar. Eta bahaya berat. Ulah ulah wani ngajatuhkeun halal haram musyrik kufur ka jelema nu geus ngucapkeun dua kalimat syahadat lamun teu boga ilmu keur ngajatuhkeun hukumna. Kudu make ilmu. Kufur tak kalakuan teh naon sabab? Ieu Qur'anna, ieu hadisna. Haram anjeun teh kalakuan teh naon sabab? Ieu kateranganana, ieu Qur'anna, ieu hadisna, ieu kaul ulamana, ieu paham kuring. Kalakuan anjeun kitu haram. Ari urang pan saeutik-saeutik haram, kufur, musyrik, dolalah, finar ka jelema nu geus ngucapkeun dua kalimat syahadat, dosa besar. Lain nyarek ulah ngaharamkeun. Kudu nu haram sebut haram, nu musyrik sebut musyrik, nu kufur sebut kufur, tapi kudu boga tanggung jawab ilmu. Ta eta tobatna berat berat. Kumargi sakitu numutkeun Imam Ghazali mah, lamun urang tas nyieun dosa buru-buru tuturkeun ku amal soleh nu loba. Tas nyarekan batur, pan batur teh jadi renghat, geuwat kirim sangu jeung dahareun. Tas ngunghak ka salaki geuwat diwedah ibu teh supaya salaki amekna jadi teu tulus, pangampurana jadi jembar. Kumpulkeun cek Imam Ghazali amal soleh sing loba. Naon maksudna? Hiji keur bekel urang jaga dina poe kiamat, kadua bisi urang dina pengadilan Allah didakwa ku batur, eueuh deui keur mayarna iwal ti amal soleh. Lamun amal solehna sacangeum kumaha engke mayarna, urang ledis. Jadi lamun urang tobat kenyaan teu bisa terus terang ka Allah ka manusia, wah cilaka. Kumaha tuh? Sing loba amal solehna. Lamun tas nyieun kasalahan geuwat tingkatkeun amal solehna. Ibu bieu teh tas ngadelekan semah tambahan salat sunat sing loba. Ibu tas nyarekan tukang warung dumeh teu mere nganyuk tambahan salat sunat sing loba, mere maweh ka fakir jeung ka miskin. Sakitu tobat teh. Hadirin kaum muslimin anu mulia, uraian simkuring ti awal dugi ka akhir anu benerna eta tina agama, nu salahna mah tina kakalian simkuring we. Moga-moga Allah ngahampura, moga-moga urang dijadikeun jelema nu pinter tobat, pinter islah beberes ka manusia. Kumargi sakitu sadayana urang sareng jeung simkuring urang ngajerit yuk, urang ngadoa ka nu Maha Suci, tuturkeun simkuring. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih.